Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Sumping Baraya Channel YouTube Berinvlog. Di kesempatan ieu sim kuring bade carita kisah sejarah atau biografi ti Pak Oto Iskandar Dinata atawa nu kasohor ku jujuluk Si Jalak Harupat. Oto Iskandar Dinata anu mangrupa salah sahiji pahlawan pergerakan nasional pituin urang Sunda nu nyiptakeun pekik merdeka. Tah eta teh ti Pak Oto. Kumaha kisah hirup Pak Oto? Mangga dikupingkeun kisahna. Urang boga pekik nasional merdeka bari ngacungkeun peureup. Tapi kalolobaan di antara urang teu nyaho kanu nyiptakeun eta pekik merdeka teh. Eta pekik nasional teh sing horeng diciptakeun ku Pak Oto Iskandar Dinata dina jaman revolusi kemerdekaan. Sanajan kitu nepi ka ayeuna eta pekik teh masih keneh mindeng kadenge dina rupa-rupa kasempatan. Pak Oto Iskandar Dinata teh pahlawan pergerakan nasional anu asalna ti Jawa Barat. Pituin urang Sunda lahir di Bojong Soang, Dayeuh Kolot, Bandung, tanggal 31 Maret 1887. Putra Lurah Bojong Soang, Raden Nataat Maja anu saenggeus munggah haji ganti ngaran jadi Raden Haji Adam Rahmat. Ari ibuna nyaeta Siti Khadijah. Satamatna ti sakola rakyat, Oto Iskandar Dinata neruskeun sakolana ka sakola guru. Sakola raja katelahna haritama. Nya di dieu Oto Iskandar Dinata mimiti nembongkeun wawanen teh. Harita Oto kudu cicing di asrama, mangkaning asrama sakola jaman harita tea aturana teh kacida ketatna. Guru-guruna miharep sangkan murid-murid sakola bangsa urang teh kudu nurut karena segala kahayangna. Tangtu bae anu sajalan jeung kahayang pamarentah Hindia Walanda harita. Komodei ieu pigurueun sasatna mah anu bakal bisa mengaruhan kajalma rea. Upama aya murid bangsa urang anu boga pamadegan mempar tina kahayang Belanda, dicap bae murid bangor. Oto Iskandar Dinata ge kitu, katotol murid bangor cek guru-guru Walanda mah. Numantak mindeng disetrap atawa dihukum kurupa-rupa lantaran mimindeng nama alatan Pak Oto teh wani nembrakeun pamadegan anu paling pang jeung kahayang guru atawa pamarentah Belanda harita. Hiji mangsa mah direktur asrama teh geus henteu tahan meureun ku kalakuan Oto Iskandar Dinata ieu. Eta direktur teh urang Walanda awakna jangkung badag, kawantu tukang gulat, nepi kanang tang gelut ka Oto Iskandar Dinata. Pokna bari singkil. Hei Oto, maneh wani henteu gelut jeung kuring? Ari tembal Oto, teu disangka. Nya ari geus gede mah wani we, cek Oto teh. Direktur asrama ukur bisa melengit. Kajadian sejena anu ngebrehkeun wawanen Oto Iskandar Dinata teh nyaeta waktu sakola di sakola guru atas di Purworejo. Dina hiji poe Oto teh make dasi koneng ka sakola. Pokona mah asa panggidingna we harita mah. Tapi aya guru Walanda anu tersepeun nenjo Oto make dasi. Eta guru Walanda teh negor. Hei Oto, kunaon maneh bet make dasi? Sedang kuring bae ge salaku guru henteu make dasi, cek eta guru. Tuluy Oto ngajawabna mutuh matak lucu. Ah tuan mah teu perlu pake dasi, da geus kolot ieu. Kabeh nu ngadenge jawaban Oto seuri. Tapi ari guru Walanda teh mah kacida ambekna nepi kang ngusir sagala ka Oto. Nitah kaluar ti kelas. Sanajan ku guru-guruna dicap murid bangor, tapi ari uteukna mah encer Oto Iskandar Dinata teh.
dibandingkan jeng bebaturan sakelas nama onjoyna teh jauh pisan. Numantak di kelas nama dianggap bentangna. Leuwihna ti eta kapinteranana bisa ngelehkeun batur sakelasna ti urang Walanda. Otoge boga pangaresep kana kesenian jeung main bola. Dina main bola kaasup bentangna. Oto jadi andalan klub main bola boh di klub sakolana atawa di lemburna. Ari posisina jadi center pur atawa jaman ayeuna mah jadi striker. Dina kesenian, Oto tapis nabeh gamelan, pinter ngibing jeung resep kana sandiwara. Kana lalajo wayang deuih karesepna teh, ari tokoh wayang anu pangdipikaresepna nyaeta Bima alias Werkodara. Kawasna bae surup jeung pasipatanana anu nyarita teh sok sahinasna bae. Satamatna ti sakola guru atas di Purworejo, Oto jadi guru, luyu jeung cita-citana. Oto boga cita-cita hayang ngamajukeun bangsana, lamun hayang maju kudu pinter heula. Jalana nya ku pendidikan tea. Eta mantakna Oto boga cita-cita hayang jadi guru teh. Salian ti jadi guru, Oto oge ancrup kana organisasi sosial. Mimiti jadi anggota Budi Utomo, terus jadi anggota paguyuban Pasundan, malah jadi ketua napisan. Tah, dina mangsa diketuaan ku anjeuna paguyuban Pasundan teh maju. Utamana dina widang pendidikan, ekonomi jeung sosial politik. Di organisasi oge, Oto geus nembongkeun wawasana. Upamana bae basa anjeuna jadi anggota Dewan Kota di Pekalongan, harita Oto teh jadi wawakil ti Budi Utomo, daharita mah can asup jadi anggota paguyuban Pasundan. Salaku anggota Dewan Kota, anjeuna mindeng ngungkap kasengsaraan nu aya di masyarakat, mindeng ngambela rakyat anu keur sangsara. Di antara nabae ngungkap jeung ngagugat peristiwa Bendungan Kambuning, kasus panipuan gede di perkebunan Tiwu Wonopringo Wonogiri. Kawasa kontrak anu jelas bangsa Walanda boga karep ngegerejud tanah rakyat di Kemuning, rakyat Kemuning dipaksa kudu masrahkeun tanahna pikeun ngalegaan kebon Tiwu. Anu teu mikeun dianggap bahak ka pamarentah Hindia Walanda, rakyat teu bisa majar kumaha dasieun tea. Dina kaayaan kitu, Oto kahareup ngabela kapentingan rakyat. Ceuk Oto, tindakan kawasa kontrak teh kacida salahna. Kulantaran kitu, kawasa kontrak kudu mulangkeun tanah Kamuning ka masyarakat anu ngabogaan hakna. Antuk nama Oto teh lain bae adu hareupan jeung kawasa kontrak, tapi adu hareupan jeung residen Pekalongan deui. Salaku wangsa Walanda, tangtu bae residen teh leuwih ponteng kanu koneng, ngabela kapentingan bangsana sorangan, tapi Oto henteu gimir henteu galider. Dina eta pacengkadan, Oto anu menang. Sanajan tangtu bae henteu gampang, tanah rakyat anu dikemuning kapi milik deui kunu boga hakna. Kawasa kontrak ngegel curug, malah sanggeus eta kajadian, residen Pekalongan teh langsung diganti. Tindakan otok itu teh puguh bae mantak ngageunjleungkeun. Alam harita mah apan carang pisan bangsa urang anu wani nyempat sumawona ngalawan ka bangsa Walanda. Umumna mah sumuhun dawuh wae teu langkung Kangjeng Tuan sanajan dipake kekeset oge ceuk babasan mah. Ngaran Oto Iskandar Dinata mimiti nyambuang naek daun mun ceuk bahasa ayeuna mah. Dipikawanoh jeung dipikacinta ku rakyat, sabalikna ku wangsa Walanda mah dipikaceceum. Pamarentah Hindia Walanda ngasupkeun ngaran Oto kana buku hideung nyaeta catetan jalma-jalma anu sawaktu-waktu kudu dibuang ka digul di Pulo Irian. Seungitna ngaran Oto mantak bayeung jang ka pamarentah jajahan di Pakalongan.
ngajaga bisi komarana ngelehkeun komara jeung wibawa pamarentah oto dipencelengkeun ti Pakalongan tugasna dipindahkeun ka Jakarta. Tapi samemeh ninggalkeun Pakalongan, Oto sempat mimpin rakyat bikin ngadegeun Sakola Kartini. Oto memang gede perhatianna kana pendidikan bangsana. Cenah mah nepi ka kiwari eta sakola teh masih keneh aya. Jadi upama milik kadinya mah ti memeh jadi anggota Poskrad oge geus tembong perjuanganna teh. Kitu deui wawanena geus nyapak ti keur sakola keneh tangtu bae lain kawani anu teu puguh. Ieu mah kawani dina ngabela bebeneran ngabela bangsa jeung lemah Cina. Di Jakarta mimitina Oto ngajar di paguron Muhammadiyah. Kagiatanana dina widang organisasi jeung politik oge henteu tinggaleun. Oto mimiti wanoh ka paguyuban Pasundan. Mimitina Oto jadi anggota biasa. Saterusna mah jadi ketua pengurus puseur paguyuban Pasundan, ari sekretarisna Pajuan Kartawijaya. Dina mangsa dipimpin ku Oto jeung Pajuanda. Paguyuban Pasundan katembong kamajuanana, utamana mah dina widang pendidikan, ekonomi jeung sosial budaya. Malah saterusna mah paguyuban Pasundan oge ilubiung kana urusan politik. Paguyuban Pasundan ngagabung jeung pemukepakatan Perhimpunan Politik Kebangsaan Indonesia harita. Paguyuban Pasundan milu pilihan umum pikeun milih anggota Poskrad. Mun ayeuna mah Poskrad teh sarua jeung DPR RI wawakil rakyat anu kudu menjuangkeun kepentingan rakyat. Anu jadi wawakil paguyuban Pasundan di Poskrad teh nyaeta Oto Iskandar Dinata. Kawanina beuki ebreh bae ka tembong, Oto rajin ngeritik kaayaan pamarentah jajahan nepi karena remen mantak beureum ceuli anggota Poskrad di lingkungan bangsa Walanda. Ari anggota Poskrad teh diwangun ku bangsa Walanda, Indonesia, Cina jeung Arab. Anggotana aya nu diangkat jeung aya anu mangrupa hasil pilihan umum. Tah Oto mah jadi anggota Poskrad teh hasil tina pilihan umum wawakil ti paguyuban Pasundan. Dina bubuka mangsa sidang Poskrad taun 1831 dugi ka 1832, Oto nepikeun pidatona. Dina eta pidato, Oto nembrakeun ka terjeganana ka pamarentah Hindia Walanda dina sagala widang. Nyarita satabrasna henteu didingding kelir nepi ka ketua sidangna bangsa Walanda sababara kali ngetrokeun paluna sangkan Oto ulah nerag teuing nyaritana. Di antarana Oto ngritik kawijakan pamarintah Hindia Walanda dina widang ekonomi. Pamarentah harita leuwih mentingkeun kaum nu boga modal tibatan ekonomi rakyat. Hal eta dikritik bebeakan ku Oto tina pidatona. Kitu deui dina widang pendidikan anu can walatra kasakumna rakyat Indonesia. Bagian pidatona anu kawentarnya eta waktu anjeunna nyabit-nyabit kemerdekaan bangsa Indonesia. Saurna teh gubragna kemerdekaan Indonesia rek karana dipaksa atawa henteu teu saeutik gumantungna kana sikep Walanda sorangan. Tapi bangsa Walanda kudu sadar tangtuna oge moal hese milih hiji di antara dua, mundur atawa diusir. Pidato Oto meunang pangbagea anu lain lumayan. Umumna bangsa Indonesia mah asa dipangedalkeun kreteg angena anu salila-lila ieu dikemu. Malah ti harita mimiti nyebarna jujuluk si jalak harupat pikeun Pak Oto Iskandar Dinata teh. Pidato Oto lain bae ngageunjleungkeun di Indonesia tapi di negeri Walanda oge. Aya nu pro, aya nu kontra, ceuk anu pro Hindia Walanda sesebutan urang Walanda ka negara urang harita geus meujeuhna dibere kamerdekaan pikeun nangtukeun nasibna sorangan.
Cek anu kontra mah sabalikna Hindia Walanda can waktuna dibere kamardekaan. Sanggeus aya pidato Otoma, bangsa urang mimiti aya perhatian ka Polska teh. Samemehna mah Polska teh dianggap alat politik pikeun kepentingan Walanda unggul. Apan ku kaum pergerakan mah Polska teh disebutna oge gedong komedi tipe Jambon. Nyindir eta teh pedah gedong Polska pernahna di Penyambon Jakarta. Pasualan kamardekaan teh jadi bukur catur mang taun-taun nepi kapegat ku Perang Dunia Kadua. Walanda diusir ti nagara urang ku tentara Jepang, saterusna atuh nagara urang teh aya dina genggaman bangsa Jepang salila 3 taun, ti taun 1842 nepi ka taun 1845. Dina jaman Jepang, Oto nyekel kalungguhan direktur surat kabar cahaya. Jadi pimpinan Jawa Hokokai, pimpinan badan panulung korban perang, anggota Chuosanin, serta anggota panitia persiapan kemerdekaan Indonesia atau PPKI. Oto daekna gawe bareng jeung Jepang teh lantaran Jepang janji rek mere kemerdekaan ka bangsa Indonesia. Salain Oto, masih keneh loba kaum pergerakan anu harita ka irut ku janji Jepang teh, anu mantak henteu saeutik anu daek gawe bareng jeung Jepang. Sanajan kitu, dina jaman Jepang teh Oto boga jasa anu nantrat nepi ka ayeuna, nyaeta milu ngadegkeun barisan pembela tanah air anu populer disebut Peta Tea. Peta teh engkena jadi cikal bakal tentara di nagara urang anu ayeuna jadi TNI. Tah, salaku anggota PPKI, Oto milu icikibung nangtukeun dadasar negara Republik Indonesia. Tanggal 17 Agustus tahun 1845 negara merdeka, eta kamardekaan teh lain pamere ti Jepang tapi meunang ngarebut ku perjuangan para pahlawan bangsa. Da Jepang mah nepi ka ingkah ti nagara urang ge henteu kungsi nohonan janjina mere kamardekaan ka bangsa urang teh. Sanggeus merdeka, Oto ge milu nyusun Undang-Undang Dasar 1845, malah dina sidang pikeun nangtukeun presiden jeung wakil presiden, Oto anu ngusulkeun sangkan Bung Karno jeung Bung Hatta jadi presiden jeung wakil presiden Republik Indonesia anu kahiji. Usulna disaluyuan ku sakabeh nu hadir dina eta sidang. Dina kabinet anu munggaran saenggeus Indonesia merdeka, Oto diangkat jadi menteri negara. Oto kaasup salah saurang menteri anu populer lantaran jujur dina ucapan jeung tindakanana. Hanjakal henteu lila Oto mah ngalaman kemerdekaan teh. Katomperakeun taun 1845 mangsa kaayaan harengheng, Oto aya anu nyulik. Kapanggih-kapanggih layona geus ngambang di basisir Mauk Tangerang. Nepi ka ayeuna can aya kapastian saha saenyana anu boga pokal ngaleungitkeun nyawa Oto teh. Anu jelas mah jalma-jalma anu teu mibanda rasa tanggung jawab. Nah, kitu nya sejarah atawa biografi ti Oto Iskandar Dinata, pituin orang Sunda anu jadi pahlawan nasional. Mudah-mudahan ieu carita aya manfaatna keur urang salaku generasi penerus bangsa. Kirang langkungna nyuhunkeun dihapunten, mangga dikupingkeun atawa ditonton dongeng Sunda atawa sejarah sanesna nu aya di channel YouTube Borin Vlog ieu. Hatur nuhun perhatosana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.